nu mantek moal bisa jadi wali satungtung jelema teu merdeka boga pagawean di organisasi teh jadi babandul moal jadi wali nyana kababandulan ku jabatan jadi bupati jadi menteri jadi presiden moal jadi wali sebab eta teh ngahalangan kana kemerdekaan urang boga dagangan boro-boro kerugikeun untung nage inget bae kana dagangan komo kerugi mah moal jadi wali lantaran keur salat anu aya di jero hate lain Allah plat hejo plat berembat koneng aya karung ayam segala ambalaya orang lamun keur dagang di jero hate aya dagangan mun urang ajeuna jadi calo di jero hate teh aya sawah batur SPPT ambalaya di jero hate atuh moal jadi wali geus kitu mah sebab eta urang kababandulan ngomong mah yang bisa ibar tapi babandul ambalaya la ilaha illallah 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 Bismillahirrahmanirrahim fa'amal maqud bil harbi magana pun utawi kang den asoraken kalawan pagawean bahwa kumaga daya maqud bil harbi kumayu batu barang kang den asoraken yama bimin alawan min wa ilawan wa alawapi waruba wal bayi wal kapi walami wa hurufil qasami wa iyal wa wal bawatahu wa biwawi ruba wa bimudhu wa mudhu lamun urang nyaritakeun bangsa jelema laluhur jelema luhur teu dicoba urang ngadenge wali resep jasa ngadenge modelna karomah nu dibikeun ka wali tungtungna haju urang kabita hayang ngadenge wali teu kahujanan urang hayang ngadenge lamun wali maka salengka urang hayang ngadenge wali bisa hiber urang hayang ngadenge wali bisa nyiples urang hayang ngadenge wali mati Mekah bisa jalan cai zam-zam urang hayang bagus itu hayang gitu hayang-hayang acan namanya urang hayang tapi barang ngadenge perjalananana ulah aya babandul nu bandag urang teu bisa hiber lantaran aya babandul manuk ge lamun aya babandulan moal bisa hiber boro-boro babandul rapet bae jangjangna moal bisa hiber lalayangan aya babandulan miring sabelah kudu miring sabelah di babandulan deui sabelah miring deui ka belah ditu supaya saimbang piceun babandulna urang ge hirup teh mun hayang bisa hiber ulah aya babandul nu ngababandulan urang naon min bimin maksudna ila nyi ila nyi an wa ala nyi ala wapi mbak si empi waruba mbok ruba ba ieu teh babandul nu bakal nurunkeun urang ulang lamun ngadongengkeun aya hiji waliullah nyana geus ngeunaheun usul ka Gusti Allah
tapi kebelah dieuna kunaon ngabagetnya ngeunah kalazatan ibadah teh dicabut ku Gusti Allah nyana ngadoa ka Gusti Allah Gusti ibadah abdi anu geus dibere nikmat ku Gusti teh geuninganan dicabut naon atuh ieu nu jadi hahalang teh anu kira-kira bakal ngahalangan kana ngeunahna ibadah abdi nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti teh malah beresan bae teu gebel beres ngadoa rewak tatangga-tatanggana rewak anakna ragag ti jandela tingkat 5 kahana pupai nyana ngadoa barang geus dedeule anak naragag nyana ngucapkeun alhamdulillahirabbil alamin berarti doa diijabah anak ragag di jandela lamun Haji Pendi nyebut alhamdulillah digantung ku pemajikanan sia anak ragag ngadoa alhamdulillah orenganan eta anak jadi gangguan kamari mah teu inget ka anak lepas ka Gusti Allah merdeka barang anak resep jasa dideuleu ku mata jadi mata teh aya cinta ka anak ku sebab deuleu mata dikurangan nikmat ibadah ku Gusti Allah geus anakna diberesan deui ku Gusti Allah mantep deui ibadah ka Gusti tuh babandulna weukeun urang mah babandul teh geus bapa majikan marah bae ka babawa salat lain inget ka Allah keur salat inget ka pamajikan nganaha-naha naon pamajikan marah bae ka aing ya tuh jadi urang mah keur salat ge pamajikan huluna aya di hate urang marah ka babawa salat eta babandul boro-boro hiber geus babandul pamajikan mending mun hiji boga pamajikan mun dua mun tilu mun opat jadi babandul kabeh boro-boro hiber marah urang diasupkeun ka sumur kunyana dibaguded geus pamajikan anak deui ngababandulan ka urang geus anak ngababandulan ka urang dulur ngababandulan ka urang nu mantek moal bisa jadi wali satungtung jelema teu merdeka boga pagawean di organisasi teh jadi babandul moal jadi wali nyana kababandulan ku jabatan jadi bupati jadi menteri jadi presiden moal jadi wali sebab eta teh ngahalangan kana kemerdekaan urang boga dagangan boro-boro kerugikeun untung nage inget bae kana dagangan komo kerugi mah mau jadi wali lantaran keur salat anu aya di jero hate lain Allah plat hejo plat berem plat koneng aya karung ayam segala ambalaya urang lamun keur dagang di jero hate aya dagangan mun urang ajeuna jadi calo di jero hate teh aya sawah batur SPPT ambalaya di jero hati itu mau jadi wali kos gitu mas sebab itu orang kababandulan ngomong mah yang bisa ibar tapi babandul ambalaya ngomong mah yang bisa salengkah Baitullah malah zikir lagi di empat kunyana di bulet-bulet abeh apa jar alit torekoh geus pamake udeng-udeng make jubah abeh pajar aya abeh pajar makan lain berarti jain asli mah teu abeh pajar ja asli mantak make jubah ge nya teh abeh pajar kiai berarti lain nya jai kiai asli mah teu kayang abeh pajar ja asli
urang mah kababandulan ku sepeda, kababandulan ku motor, ku mobil, kababandulan ku jabatan organisasi, kababandulan ku baju. Hayang meuli jas deui nu warnana rada putih-putih, nu itu ge aya ngan kancing eueuh hiji. Hayang aya nu mulus, malah nu mulus atuh jam meulina ge ngan 200.000. Malah mah 20.000 lain 200.000. Kadang nama bagus barang ditaliti mun teu kancing kelek bolong. Babandul. Dai nu mantak boro-boro boga jabatan mantak dah. Kamari ieu manyana ngomong bae we cenah kiai sok jasa cenah norekat teu meunang burung pamarentah maka sorga. Soekeun ku aing sia sumut sia. Ka sorga belos ya neuk mah. Nek jalan mana bae gengan ai kudu norekat mah di pamarentah we jalan jang sia mah kudu eureun norekatna sebab moal wusulilallah ngabahasakeun torekat tapi sia gupak di dinya moal bisa babandul boro-boro eta tuh boga santri ge kiai erun mah eureun jadi kiaina padahal santri loba nya nama hayang usul ilallah ngarantaran ieu santri jadi babandul ditinggalkeun nya nama heran dan kabehan ge kok ieu mama teh ninggalkeun santri kos jelema bodoh bae teh nyaon kaganjaran tuh ajungan nasehatan mama pan ajungan nasehatan mama hoka mah teh batur mahara yang buka santri mah santri nu aya ge ditinggalkeun kajeun lah lain kitu ieu ibadah kajeun lah teh nyaon pan nama sebab boga pagawean leuwih ti eta sebenarnya mah ih kajian ku lantaran didesek bae atunya na ge ngomong jadi kiai mah kabehan ge hararayang sebab lamun ngariung atuh gelasna ge leuwih ti 5 bisa dijualan teh gelas diareup ieu make kasur pohara jasa nu sasalaman antri sakabeh ge jelema hayang dimulya-mulya digagung-agung eta kan babandul nu kos kararitu lamun kurang-kurang bisa nama resep diagung-agung resep dimulya-mulya resep dimumule deuk iraha wusulilallah lantarannya hayangeuna diagung-agung ku batur teh eta ngaranna babandul sasinun teu resep jelema dimulya-mulya aju balik dibere berkat deres tuh kiai nama nu lain kiai na hayang berkat goblok nu milu doangnya nama padahal mah gawe henteu naon berkat hayang aya ku ari ge jelema nya nama geus teu ngaritakeun usul emang aing mah moal usul ieu cak nya pokona aing mah di akhirat mah geus kumangke bae nya na perhitungan aku situn penting ku ari bae cau blon mah budak kolot-kolot babandul ya. Menurang nyaritakeun Kiai Run meureun jadi kiai nalah daripada di kiai-kiai aju kebanggaan. Mun aya nu nanya tos di mana yai bunga berarti bener aing kiai babandul ngaranna. Aing geus kitu mah moal usul cek Kiai Run ning eureun. Ning dagang tahu coba ngeunaheun disebutna mang ade mang bari teh mang tah mending gitu jadi ngeunaheun geus eueuh mumule komo eta mah cara di Garut mah surat undang teu make Raden bae ge nya marah goblok ya nu nulisanana saha teh nya habeuranan aing teh Raden kunaon teh ditulis ka Radenana ke leungit aing Radenna teh mah jauh jasa teh lain wusul ilallah wusul ilal jurid teh bagus gitu mah iya kunaon iya surat undang teu make tu bagus lan aing teh runa kesultanan sultan bang aing teh Sultan Saladin mau tah babandul ikir carita babandul henteu di mama-mama we mangkanang mangkaning aya anu kuari mengabuyakeun nya ka mama kuarinya nya mama geus kolot pantes mama mun dibuya-buyanya nya nage ngabuyakeun buya mah eta mah ngaranna Yuni Purukutut Purukutut oh itu eta buya orang nyana eta Yuni Purukutut atau Embe Gembel
Nah eta maksudnya pek baik ngan mandeg didinya Bang Balu ulah aya naon ge ulah aya Bang Balu geus puguh pamajikan ngabang baluan urang jadi urang kudu merdeka hirup cintakeun ka Allah ulah aya cinta ka salian Allah ridhokeun kana papasten Allah urang dibere sugi urang dibere susah eta teh papasten ti Gusti Allah ridho dagang untung dagang rudi ridhokeun ai keur ngomong ridho papasten ti Allah mah heueuh barang ditafsil mun dagang untung ridho sumuhun dagang rugi ridho mah nya urang teh dipapastenan ku Gusti Allah katangtuan nasihat eta urang kudu ridho nuhun nyuhun urang kudu ridho ketika urang dibere muriang aduh manya eta kos kitu teh ese oh masyaallah lamun urang geus ridho kana papasten Allah keputusan Allah luhur hirup nomor katiluna kudu tapatina dunia ulah ya dunia di jero hate teh urang mah silaturahmi na dunia ulah ya silaturahmi teh bener-bener nyambungkeun rahmi itu teh adi urang-urang teh kakak yu urang sambungkeun kakak kanu jadi adik rahmi na ulah ya harapan kadua tibatan nyambungkeun itu teh murid urang teh guru urang sambungkeun murid jeung guru teh urang bere doa ulah dibalik eta teh susuganan tah eta susuganan tah tata Bang Balu teh susuganan teh eta teh mah diondang ka ditu rajabannya ya mah hayang aya nasehatna susuganan wae ku kiai dinasehatan marada aju urang na dikiaikeun bunga jeung asa urang teh bandul ngaran di samping dengan nasehatan deui ka ditu ge susuganan deui tah eta teh susuganan we eta berat nama teh susuganan we eta tah lain nyambungkeun rahmi nyambungkeun susuganan eta babandul nah ieu urang deuk ka Allah ulah aya babandul tasblang ka Gusti Allah cepet ge geura ge anjeun Nabi Ayub ku Gusti Allah dibere kanabian aju diangkat jadi rasul batur jeung serikeun karena ajakan Kangjeng Nabi Ayub cak masyarakat atuja Kangjeng Nabi Ayub mengajakan salat ka Allah ge pantes sebabnya nama gagah aya dinyana harta aya dinyana kakayaan aya dinyana keluarga marulus aya dinyana atuh urang mun kosnya nama daek urang ge ibadah ka Khaliq apan urang mah pabelit nyaritakeun urusan dahar urang makan kudu mencari nyaritakeun keluarga pan di urang mah teu marulus caranya nyaritakeun tentang kagagahan awakna nya mah gagapan urang mah bieu nu mantak urang ge mun dibere kos Kangjeng Nabi Ayub apa sih urang ge gagah cak Gusti Allah dalekeun jebak wae geus dicoba Ayub mulai mimiti anak mimiti sato-satona onta-ontana embek-embek nanti ieu teh maruriang buarai kabeh bebeja masyarakat teh Ayub itu onta pararae kuda pararae embek pararae kumaha coba oh cek Kangjeng Nabi Ayub onta anu boga aslina mah nu Allah kuda anu boga aslina nu Allah embek nu boga aslina Allah aju kuari dihirupan ku Allah dipaean ku Allah nyanggakeun sadaya-dayana ka Gusti Allah aing mandek ibadah bae ka Gusti Allah usolli Allahu akbar becak masyarakat wah rahmat si Ayub kudana parare ontana parare ge nya nama terus bae Allahu akbar bae tuh tapi panjana mah sugih cak nya teh tetep bae urang lamun sugih mah teu kebal turun seuneu idinya kebon-kebon masyarakat teh kabeuleman kabeh bangsa gandung-gandung pare-pare kabeulem
termasuk nu Kangjeng Nabi Ayub nu panglobana kabeulem di sawah nu di huma bahkan anu di leitna ge wah teh nyawan leit urang dieu mah leit eta gudang leutik ngaranna leit gudang gede ngaranna gudang masyarakat teh baheula mah boga gudang boga leit mentek lamun nyaba ka imah jelema teh di deuleu lamun gudang berarti sugih mun leit berarti susah baheula eta nah ayo, masyarakat tunjukkan kabeh ka Kangjeng Nabi Ayub ayo pula cicingan ulah di masjid bae. Emang kunaon? Tuh gandrung pare gua bebea kabeulem. Manya cicing bae. Atuh pare disuburkeun ku Allah, gandrung disuburkeun ku Allah, kuari dieukeun ge ku Allah. Mangga nyangakeun kumaha Allah bae. Aing mandek ibadah bae ka Allah. Allahu Akbar. Si Ayub kira-kira eta hewan beak wari harta beak masihkeun wah atuh teh matala leger kene Ayub malantaran nu di imana ge aya kene imah aya kene anak jeung pamajikan ge masih marulus kene bae teu kebal imah anak kahuruan beak kabeh aju anakna maruriang pararaeh kabeh Aji bebe aja masyarakat yuk atuh balik emang udah imah kauruan tuh aju anak maot teh kabeh imah aya nu bogana Allah anak ge nu bogana Allah sabodo kumaha Allah bae aing mendek salat bae Allahu Akbar ambu teh si Ayub waharamat wo bahar iya teu teu bae ya cek Kangjeng Nabi Ayub itu teh urusan kos kitu ieu Allah diayakeun ku Allah aja dieukeun ku Allah geus aing mah ka Allah Allahu Akbar cek masyarakat pantes bae nya nama Allahu Akbar galantaran awakna gagah boga tanagana hebat mulai ku Allah dikiriman tuma kana dampal sukuna juatel digaro berkembang biak tuma dina awakna budug saawak-awak tetep baiknya na sholat baik yuk jangan dokter atuh lah dokter nage bakal baik jaknya nantepkeun bae tuma segala nanaon ge di awak nang Allah ieu datang nage teh diondang nang Allah ge cager nage kumaha Allah bae penting mah aing mah ibadah bae ka Gusti Allah beuh parah mah teh si Ayub urang mah boga cenang hiji ge teh salat berjamaah kunaon teh berjamaah cenang hiji ieu pendek kunaon teu berjamaah bisul jagana bisul bagi geus teu berjamaah malah macak anakna bukan enggak berjamaah enggak salat bisul teu salat urang boga pajak kita kos kitu beuh lamun dirisan mah mang geus salat moal ka salat cenah kudu tariris kacaina pohara jasa sareng bunuh diri parah apa jelas salat kacai sareng bunuh diri Kangjeng Nabi Ayub babara geus beak awak bau bawa ju masyarakat ka bauan dirinya unjukan ke pamajikan Siti Roma Aisyah teu bau henteu tah mohong henteu kan bisa teu bau meureun ku cinta bae kakak Ayub tidak ada suami kedua kecuali Ayub ya Allah indah jas kan orang teh lamun berhadapan jeung musuh mah urang teh nyeri urang keur cicing bae kieu ditampilin ku musuh jeger marah urang goblok sia pajen kuku bae gelut sia jeung aing lantaran musuh ceri dek eleh dek menang ngalawan padahal mau musuh gede urang leutik ngalawan bae bareng keur diuk bae aja dicabok ku babaturan urang di tukang jeger bae marah urang bukan teh sasia goblok nyeri aing ngan sakitu doang kan bareng keur cicing bae nampiling di tukang ceklek bae di deuleu sarwiti kabogo urang aduh jakna teh wit cabok lagi wit terasa indah tabokan wit aduh Masya Allah ngeunaheun jasa diciwitku musuh menyeri diciwitku babaturan menyeri kene bet tapi diciwitku sarwiti mah nya angel nya leutik nikmat
Iki Siti Roma bau sote batur nu ngambil lantaran ku cinta ka Kangjeng Nabi Ayub teu bau indah ngeunah urang mah nu eta hubungan mah masyarakat teh jeung Kangjeng Nabi Ayub bau kabauan mohon dengan sangat kepada Siti Roma terutama dan keluarga Ayub supaya Ayub diasingkan. Jangan ada di tengah-tengah kampung. Kami kewalahan, napas tidak enak. Akhirnya dengan sadar Kangjeng Nabi Ayub kakak mah piceun bae ka ditu ka handapeun gunung. Asingkeun bae kakak mah. Kak, ka ditu jeung sa ulah mikiran jeung sa tinggalkeun kakak sebab di balik sosoranganan handapeun gunung ternyata aya keindahan jeung Allah. Masya Allah. Jadi dibalik penyakit, dibalik kefakiran, dibalik kesusahan, didinya ya rahmat Allah anu hese dicaritakeun Ki Imron boga penyakit ambeien pohara ambeien ketika endek didoakeun ku Kangjeng Nabi ulah nah lantaran disalaman ku malaikat Jibril ku gara-gara boga penyakit ridho dibere ku Gusti penyakit nu hatur salam lagi geus lain raja geus lain jelema malaikat nu salamna Ceki Imron nikmat jasa kula diatur salaman ku malaikat sahasi jelema nu diatur salaman dibalik penyakit nu parah ternyata aya rahmat aya nikmat ya Allah urang delekeun bae geura nu di lembur teh anu asok ngapeng ka kaler ka kidul kawetan ka kulon ketika manehanana dibere penyakit ku hari mulai di mana nanyakeun tasbih Bebe jaga pemajikan atas tasbih kakak di mana? Emang kakak boga tasbih? Aing meuli pan geri di Cirebon. Meuli di Cirebon aing gede tasbih cepet jangan. Jangan emang deuk naon ka ulah loba omong aing deuk tasbih. Bu tak kakak karak kuari bae ulah loba omong. Kakarak deuk geus usil ka aing. Tah tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Kak, kok ada jadi getol? Sipae aing. Sipae aing mani penyakit bahkan kembang pae, hitut kembang tai. Tajakit kembang pae. Jadi mentek aing ieu mah tas bebe lah bisa-bisa aing bae. Oh, tadi kamari keur sehat bakon teu. Teu, sehat mah poho aing. Justru iya kuari keur muriang di balik muriang orang aya deket Allah berarti teman jelema mending muriang tak kos gitu mah sebab nyana keur sehat teu inget ka Allah barang muriang inget ka Allah tuh kan aku jelema keur bri bro malo baja sebe bro di pantro di juru ngalaya di tengahi mate kawadahan dunia teh tulak cangkeng lagi diceli tapi maha kawasa Allah janu Allah titipan Allah tamah berat be aku hari pakir be Jumatna ge jam 9 geus ka masjid geus boga tempat khususon deket tihang kamari mah sugih teh boro-boro ka masjid mun ditelepon ku pamajikan ge keur di puncak poe Jumat teh keur di Jakarta poe Jumat teh keur di Slabintana poe Jumat teh kur apeng-apengan lantaran berbagai fasilitas aya kendaraan dek make nu mamana aya duit aya atuh pasangan ge nu di imah mah bau haput mending neangan di jalan lo banyana di Bogor digaet di ditu digaet geus dikawin apa henteu lah nyaritakeun dikawin nu penting happy waduh teh kiaji kos kitu eta orang Cikupa atuh geus bae kos atuh aing nyaho kudu manya kudu zina mah aing ge sekali-sekali bae sih tolol tadi haji berbagai fasilitas saya cabut ku Allah mobil teh hiji-hiji ajan motor teh hiji-hiji ajan nu kamari ambalaya perusahaan janu Allah ieu macet kabeh boro-boro usahanya na pabrik lagi macet geus kabeh balik deui ka nu kolot tuh cek nu kolot tungtung nama balik nama loba ngomong atuh ini ka mana aing balik udah pangbalikan di ka sia
mantap aing sakitu nyandung ka dieu guys ya momal aing diantepkeun bae jangan balik aing cek no kolot nyeri aing mah teh yang pembalikan burung buat aing muriang saha cuma ayo nu ngusapan ayo sia mah ambe budak lain sosonoan teh ngusapan loba omong pokona mah sia mah kajun hayang dicerai ge moal cokolot ge cenah ge nyandung melos ka mana ka dieu tapi nu kolot ulah sok dicerai jang mana jang naon jang balik nek balik ka mana mun nu kolot eueuh nges pokona mah kuari mah cinta bule deui ya kaneng kalau kuari bae kamari mah dibagi opat sing saparapat kuari cokot deui cinta geus jang neng kabeh geus raradutan ki coba teh cinta udangkeun coba barang mah udang teu henteu ceukna geus kolot geus teu udang naon artina cinta geus teu udang kitu mah lah geus ulah loba omong kuari mah urang kuari mah geus udah naonan karek bali geus dicarakan kuno kolot kamari ieu marah kuari henteu marah sebab naon mesti diusir Bang diusir ke mana balik ya nak dah kuari mah susah jasa nah neng kuari mah kakak mana samping kakak nek mana Jumat kak ini jam 9 kajian nek ti heula bae ka sorga na ti heula cenegeh di ditu nage lamun onta da eta teh kudu jam ka hiji kakak mangke ditu naik onta engke neng ngaboncengnya segala ngabonceng segala naon baheula kula hei mulainya na ka masjidna jam 9 balik na ge batur geus baralik nya nama panderi sugan teh maca sholawat orang muka kasula sugan aya leuwihna tolol tungtung usah di masjid bae pengen laleungitan duit masjid orang si eta nah ieu tadi nama apeng-apengan barang susah berarti ya juga hari getol ngaji mingguan ngendong batur mah jam 7 berangkat ngendong musibam naon pagawean kan masalah ya guys getol jasa ngaji getol salat getol berarti mending susah dibandingkan jeung sugi sebab sugi mah nya tilok ibadah tah mana tak babandul areueuh keur susah keur sugi mah babandul loba teu bisa ibadah barang susah babandul lancar ibadah ka Gusti Allah urang mah neuleut teh kuari susah jeung sugina tapi dideureuh secara gaibna tuh keur sugi mah teu bisa ibadah barang susah mah nya bisa ibadah babandul eueuh tuh kamari ieu keur sehat mah teu bisa ibadah barang keur muriang mah kuari bisa ibadah babandul eueuh nah urang ulah nungguan ku Allah di piceunan babandul mending micenan sorangan kuari coba di imah ulah boga TV babandul coba ulah boga HP ulah boga mobil nu aya bikeunan ka kiai kiaina nu mana ulah jauh-jauh tuh celah tambah beureuh jalan bae hayang ulah loba omong sia tungtung nama murid babandulan guru boga babandul tolol ta guru murid bisa ibadah guru ngagebru aduh teu beres ya tapi cenah bari urang babandul nah ieu Kangjeng Nabi Ayub teh ternyata eta teh dibalik secara zahir mah kadeuleuna ku urang teh gulingga saha lantaran penyakit horenganan dibalik penyakit nyana teh selalu jeung Allah Kangjeng Nabi Ibrahim secara mata kasat mah dibeuleum ku Raja Namrud make ketepel lantaran ngogebrah kapan seuneu teh wanieun sedengkeun geus dipersiapkeun di tengah ta eta teh make ketepel ditarik ku algojo aju ketepel teh jepretan ditarik aju dilepaskeun brus kana seuneu nu diperkirakeun bakal tutung jadi areng ternyata Kangjeng Nabi Ibrahim kapanggih jeung Allah di jero seuneu kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim
secara mata kasar menyana di belum earan kuabehan ke masyarakat le Ibrahim Paile Ibrahim tutung oranganan dibalik eta kapanggih Allah Masya Allah coba ge nemantek Kangjeng Nabi teh kapan naik ke gunung terus asup ka guha kabehan jelema teh nganteu ngomong luang nanaonan eta Muhammad make ngasingkeun diri kos imah bae kumaha mun hayang nginum kumaha mun hayang dahar nanaonan di luhur gunung mapan mun hayang dahar saya nginum ese perbekalan anu saeutik kadang-kadang Kangjeng Nabi teh henteu dahar teu nginum di luhur teh saat seperti eta sorangan jol malaikat Jibril alaihissalam tara aya jelema diangkat jadi wali keur di luhur spring bread keur enjot-enjotan jeung nu ngora malaya atuh boh cenah itu mah diangkat jadi walina di HI di Hotel Indonesia malaya kali ge dijeburkeun boh itu mah cenah keur diangkat jadi walina di Hilton tambah budak malaya mun kitu mah aing manggi kanikmatan teh harita Eker diusir ku pemajikan barang diusir aing keluar terus jarah ke kuburan tengah peting hujan beri geledek sing jelger nyangakeun sadaya-dayana ka Gusti Allah dek balik ka mana ku pemajikan diusir aing di kuburan hujan parah wejang salin wejang naon lah geus sebatang karanya lindung ka Gusti Allah sapeting dua peting tilu peting di dinya hayang dahar jangan mudah nginum jangan salah saya ayah bae nyangakeun pae-pae hirup-hirup geus saminggu teh dahar teu nginum dek balik-balik ka mana tapi urang mun tayang ka Gusti Allah jol we aya di aki-aki saya mbah abah mbah nu di mana mbah nu di handapeun tangkal caringin teh wow bajamrong kos gitulah saat-saat eker model kos gitu biasanya cahaya datang lamun geus datang cahaya mata di cahayaan ceuli di cahayaan irung di cahayaan sungut di cahayaan make cahaya ilahi atuh urang ge kaluar teh melalui cahaya ilahi hirup teh melalui cahaya ilahi eta mah kekuatan anu dibarengan ku hawa nafsu eta lah ngaranna watak urang ketika urang ngaleungitkeun perwatekan eta di babandul eta tadi leungitkeun nu timbul adalah cahaya nu kamari daharna kudu make sangu ku ari mah cukup la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ketika dibaca la haula kok jadi seubeuh cahaya datang iraha eta nyana dibere cahaya kos kituna diberi cahaya anak ketika mantas diusir ku pemajikan anak ajuh anak teh tas belang main geus sabodo pemajikan aing main henteu langsung sapoe dua poe tilu poe mungkin sabulan pohara jasa ku batur mah geus di kitu naon ngaranna nu edan-edan lantarannya HSB di luhur kuburan padahal mah di luhur kuburan henteu rek mana naonnya namatungan di tempat bae di dinya mah diusir di luhur kuburan jadi didinya jol mandak urang mun hayang manggihan Lailatul Qadar ngadadak moal bisa cenah urang ngintip Lailatul Qadar cara di pesantren modern turun ke jalan kabeh abe urang manggihan Lailatul Qadar belon jeung guru-guruna cek nyalaman naon beureun Lailatul Qadar bisa diintip cara awewe keur mandi meureun ngintip si mbak meureun tuh ku kabehan tuh atuh dek naon ngintip-ngintip keur mandi atuh ku ari mah teu kudu jadi HP ge sing bolekak nek naon bazintip atuh mun nyahoon masih mbak kenapa diintip-intip atuh datang aja ke sini pintu terbuka cak si mbak goblok urang mah ngintip orangnya mah hayang nah iya ketika kos gitulah anjing Nabi turun ayat Iqra ketika prihatin di luhur guha di Jabal Sur nah eta atuh kitu kene para aulia Allah Tuan Abdul Qadir diangkat jadi kutub nate jadi wali teh eta teh 3 tahun teu kapanggih jeung jelema
geus berjuang anu luar biasa geus dianggap nu edan cumplang-campling karak didatangan cahaya ilahi urang hayang gapanggih jeung Lailatul Qadar aju puasana ge bukana ge rujak aya kopi aya teh manis aya teh tawar aya cai putih aya budak aju beladirna rujak samangka aya rujak naon gara bonteng suri aya segala rupa aya itu ieu mah lain bagian Lailatul Qadar ieu mah ja ieu mah berarti naon bedana jeung Firaun manje beda tuh wal menang Lailatul Qadar kudu diprihatinkeun yang menang Lailatul Qadar mah tadi ka Allahkeun barang daharna dikurangan karak urang geus prihatin anu luar biasa mun daharna ge biasana sok sapiring urang tilu comot bae comot Muhammad Ali tapi tah kuduna kos kitu urang diprihatinkeun nginum gitu kan ulah sakahayang beteng urang aya hayang manggihan Lailatul Qadar mah eueuh dongengna jelema nu puasa kos urang manggi Lailatul Qadar eueuh tetep bae kudu diprihatin difokuskeun hate ka Gusti Allah karak manggil Lailatul Qadar aju manggil Lailatul Qadar na model orang pondok mah aing manggil Lailatul Qadar ira jam 12 beurang menya Lailatul Qadar jam 12 beurang penting Lailatul Qadar mah teh Lailatul Qadar lain halul qadar lain Lailatul Qadar ti penting deuk kumaha manggihanana jadi penting na hees bae guru lah ti penting dahar dikurangan minum dikurangan fokuskeun ka Gusti Allah ulah aya kegiatan-kegiatan salian ka Allah TV ulah aya sape ditutup kabeh ieu mah istuning we ka Gusti Allah hayang manggihan abu atuh eta mah mutiara dek dibikeun ka sambarangan masa mutiara dek dibikeun kana sok main HP segala SMS-an ka jahe segala rupa murah amat tas Lailatul Qadar cak Gusti Allah emangna parangsana babandul nailah ulaya babandul mulayan urang kuari micenan babandul sok ulaya kabeng berat naon bae ulaya kabeng berat fokuskeun ka Gusti Allah mantepkeun jeung manteng ulah berat kuye kitu urang geus bisa tanggawekeun babandul lain deui lain deh cenghar urang salat ngeunaheun di peuting segala rupa kadenge nu ku batur teu kadenge kurang kadenge coba ge urang di peuting we udang jam 2:30 batur moal ngadenge atuh moal aja hees urang mah ngadenge sora bangkong kadenge cangkas kadenge dan naon ge kadenge urang raut seri udang peuting mah aya nu seserian kulo ge kaget goreng kaget setengah tilu anu seserian gini wah naon ieu kunti anak ta lain ieu nah goreng di tangan di mana suara nu seri goreng santri mas setengah tilu geus seserian bae masya Allah ku senang-senang teh nyaho ekonomi keur macetnya nama sorry bae tengah peuting deui masya Allah ya si budak yang seri kenaon ku aing diintip bae lah yang nyaho coba ya santri aing keur yang seri kenaon ieu lah malah bejakeun lah ku aing sakjana mah aing teu ngintip beureunan sial da santri ya Allah ya Rabbi tuh eta kos kari itu asal aya berarti penting suara kadenge ku urang masyaallah nah ieu babandul nah aya jelema nu geus naek turun deui komo nu encan naek mah ku babandul eta berat maka urang picenan sebagai babandul lamun urang bisa micenan babandul hampang bret teta makan keur dongeng kiai coba cara micenan babandul naku namun ieu mahal cara tanu mahal sanajan dibejakeun geus moal bisa ieu moal kajian dibejakeun ge moal cak aing moal lah geus aing ngabau-bau sungut untuk ngabejakeunana maksudnya kumaha maksudna di samping eta pan engke ka ditu mah embung sorangan tah hayang supaya jadi embung sorangan teh kumaha kudag-kudagan jeung kahayang jeung karesep
kahayang resep udag-udagan urang dibere ku Allah ijah naik urang ijah naik beki embung sorang aju ka ditu sieun urang lamun merenung we kieu ye misalna urang dibere duit ku pamarentah sieun sorangan naon sebab keur ngeunah ke beusi kaganggu embung ai urang nanteu mah kos Habib Rozak atuh biasa bae malah proposal jauh kangeunahan pan ketika orang boga kangeunahan kuari endek hayang boga HP besi jadi gangguan sebab nikmat ke kaganggu henteu embung sorangan embung terus hal-hal duka itu teh embung-embung sebab naon aya anu dipertahankeun hiji kanikmatan nu batur hese nebakna eta kumaha carana nah ieu lah mulai make cara heula carana mah dina jasad keneh bae peremkeun mata cocokan celi cocokan irung payah tuh atuh siapa cocok teh cocok zahir lain atuh make cocok batin aya paranti cocok nak mata diperemkeun bisa celi aya cocokna irung aya cocokna dicocokan irung teh urangna sila sidakap atawa leungeun di dieu di handapeun naon karangarana susu nu belah kenca aju ditarik napas urang kaluarkeun urang neuleukeun tungtung irung beta neuleukeun tungtung irung neuleuna make mata perasaan hu Allah jadi hu Allah asal kajero asal keluar Allah asal kajero tak neuleukeun tungtung irung seakan-akan Allahu asup keluar Allah asup hu keluar Allah Allahu Allah urangna fokuskeun ka irung ieu nomor ka hiji sok geura engkena ambe urang ambe Allah bakalna sabulan 2 bulan 3 bulan terus bae gitu bakal hadir engke Allah sorangan eta kakarak di dieu encan engke mal bejakeun ka dieu ka awak mah rugi aing ge sia Ibrahim teu mimiti irung nomor kedua nomor katilu nu mantak aya carana mun urang endeup narekat ngan engke lalaunan teh katakan geus bagian hu Allah urang mimiti la ilaha illallah mah teh zikir syariat ngaranna naik beka jeung geus disyariatan thariqah kakarak hu Allah mulai irung diatur mata diatur celi diatur kabeh aya pun urang ku sakitu bae dicoba bae lah eta mah meunang urang penting mandi heula syaratna mandi kursana wudu mandina jam 12:30 ka ditu jam 1 jam 1:30 jam 2 tak mandi beres niat mandina niat mengamandian mayit jadi seakan-akan urang mayit tuh saya mah kitu bae atuh ku aja namun jadi mayit beneran ulah atuh ai kos kitu mah kakara ge endeup geus embung aja minta anter ka pamajikan anter kurang dek mandian mayit ji cak pamajikan naonan tuh dek ibadah segitu eta hese ane bukan seakan-akan urang mayit kandian ieu bersihan mayit bae urang teh nah perasaan mata rasa orang bahwa orang mayit beres wudu terus make baju putih orang mayit teh kumaha mayit terus orang make sesengitan moal kebel ge aya ge mayit asli tah ieu nu ngabimbing kitu nu hese tah zikir nama di wetan di kulon di kalerir loba ngan teu jadi sebab nu ngabimbing diarahkeun kumaha ieu nek ngabelokkeun niat fokuskeun ka Allah ge hese sebab nu ngabimbing da eueuh la ilaha illallah mah akur ngabimbingna setelah urang mandi terus wudu salat Allahu akbar mun geus sare urang tahajud mun can sare hajat beres urang sila teh napas langsung kajero Allah tapi di tungtung irung keluar masuk napas
kebal-kebal fokus eta kakara ke kadinya nementak lamun urang ayeuna boga tulisan atau dipraktekeun ku sorangan edan coba mungkin aya perasaan lain kagetnya nah tapi pan aya dibimbing mah ulah kaget mungkin aya muringkak bulu coba ge urang kikituan be ijah heuh muringkak bulu geus sia muringkak bulu geus jurig datang sia tak eta teh kos kitu encan lanjut aya pengaturan napas urang kakarakena narik napas di dieu ada pembujal 2 jari naik kaluhur ka dieu kaluhur 2 jari ka dieu 2 jari eta nu biasa eta mah syariat eta mah la illallah biasa kene tapi eta geus mulai diolah tan napas tah geus diolah makna mah masih biasa talqin zikir dialogkeun kuari bari ditorekatkeun beda makna kuari naik ayo muringkak bulung ge naik mah muringkak bae teu puguh teu karuh kaget kan urang ji kun lain rasaan lagi kieu ye sulat cilik urang ge pocong tah naon sih enek norekat aja sieun ka pocong maknya atuh mulai tah urang sidak konon gitu ngaranna fokus konsisten fokus eta ngaranna muraqabah dek muraqabah urang kan lamun nu ngabimbing hese kitu-kitu bae tapi lamun ngabimbing kieu ye cara muraqabah teh napas heula eta mangkana aya 4 rupa kan napas mulai tek manteng ke Gusti Allah mulai urang naon nu dimuraqabahkeun ku urang engke eueuh sorangan kahayang teh eueuh sorangan sebab dibulak-balikan di jero hate muraqabah ngaranna fokus deuleu ka Allah deuleu ka urang seakan-akan urang okos anu ucing gitu ngintip beurit fokus ka Allah pek engkena biasa-biasa bae urang dengan waktu mungkin sabulan 2 bulan 3 bulan deuleu dunia biasa bae neuleuh jelema biasa bae eta kumaha jalain urang pan Allah kan nu mere cahaya ilahi jate dihayang-hayangan urang fokuskeun diri ka Allah ai ku Allah teu dibere mah henteu ngan teu mungkin Allah mah selalu mere bae manjada wajada nah ketika urang arana ka dia dibere ku Allah jadi urang kalem bae dunia biasa bae artina tuh aya eueuh tak urang lamun nyaritakeun metode mau ninggalkeun dunia hese amat encan berangkat kan urang ketika urang berangkat mah engke eueuh sorangan kahayangna eueuh sorangan jiga biasa bae orangna biasa hampang bae biasa kan paling mun make mobil bae urang enek cenah hampang ieu keur carita dek ngaluhurkeun diri melalui perjalanan khusus ulayah babandul ieu mah keur carita ulayah babandul itu encan dilaksanakeun asa hese bae ketika geus dilaksanakeun eta emang hese ieu ngan ai berangkat bahkan bisana datang ka mana ka ukur kan urang bisana ka mana ka ukur ieu sejakna ieu nu berat ge sejak geus mimitina memujalasah bae heula urang kebal-kebal ke katari ku omongan-omongan katari ku dongeng-dongeng ku cinta eta ge geus aya urang di wilayah waliullah geus sakitu urang memang datang ka dinya urang mah sugih hayang jadi wali hayang wallahu